nyerikeun hate teu kudu lempang ka nu dokter. Assalamualaikum, cik ibu ka dokter. Waalaikumsalam. Panyawat ibu naon? Abdi mah boga penyakit rada aneh, Pak Dokter. Kunaon aneh? Boga penyakit eungap. Tapi teu unggal waktu sih eungapna. Iraha doang eungapna lamun tatangga abdi meuli motor anyar eungap. Lamun tatangga abdi meuli kulkas eungap. Tatangga abdi menang BLT abdi henteu eungap. Kinten-kinten aya obatan teu? Awas di dokter eta mah jurig doang. Moal aya mah, moal aya. Moal aya. Panyakit hate gegedeun aya di urang. Sedangkan panyakit hate teu sadar, urang mah teu sadar.